Lembaga Pemasyarakatan Kelas 2B Nyomplong Kota Sukabumi masrahkeun paket kabutuh pokok acakeuneun narapidana anu ilibiung dina program asimilasi di imah. Dina emprona bakti sosial lapas Nyomplong G dilakonan ku cara ngabagikeun bantuan ka warga tur panti asuhan nalika pandemi COVID-19. Lapas kelas 2B Nyomplong Kota Sukabumi ngokolakeun kegiatan bakti sosial ku cara masrahkeun bantuan kabutuh pokok ka sakumna narapidana atau napi anu nampa asimilasi. Eta pamasrahan kabutuh pokok nalika mahabuna pandemi COVID-19 teh disorang sangkan narapidana asimilasi moal tepi ka nyorang deui lampah kriminal sejena. Upama eta napi katohian nyorang lampah kajahatan deui, pihak lapas moal asa-asa nyerek deui eta oknum. Rancangna pihak lapas bakal nitenan kagiatan eta napi meh saban poena. Salah saurang narapidana anu nampa asimilasi F. Rizal ngarasa bungah karena lengkah lapas Nyomplong anu masrahkeun bantuan kabutuh pokok ancokeuneun kulawargana. Dirina kedal janji satu tas pungkas aup dina program asimilasi, dirina bakal digawe sarta mal ngalakonan deui lampah kriminal. Merasa bahagia bisa kumpul lagi bersama istri dan anak-anak saya. Ya mungkin saya tidak akan pernah mengulang lagi perbuatan saya. Sajroning kitu, Kepala Lapas Nyomplong Kota Sukabumi Yosafat Rizanto netelakeun bantuan anu dipasrahkeun teh mangrupa hasil kipayah warga binaan di jero lapas. Di antarana masrahkeun sayur hidroponik anu dibudidaya di jero lapas. Lapas peduli COVID-19. Bantuannya sendiri berupa apa nih, Pak? Bantuannya berupa sembako, beras, indomie, dan minyak, telur, dan sebagainya yang bisa kita berikan kepada masyarakat yang berkutat panti asuhan dan warga binaan. Semoga bermanfaat buat mereka untuk kedepannya. Lianti napi asimilasi eta bantuan paket kabutuh pokok teh dibagikeun kalawan gratis ka masyarakat di sabudeureun lapas jeung panti asuhan anu butuh sarta ka pangaruhan kumaha buna COVID-19. Budi Setiawan, Bandung TV.